Bos, lamun kedatangan karuhun malam Jumat sada teh osok pikasieun aslina cihcir teh disadana teh da jiga jangkrik, bos. Lamun malam Jumat wengi pokokna kliwon, pokokna lamun kliwon disadana kieu cerit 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 cerit. Pokokna lamun dipipir ku kurilingan aya nu sora cerit cerit cerit, tah eta teh kedatangan karuhun arurang anu butuheun doa sebos doa araranjeun nu ararayakeun ka incu-incuna, putra-putrana nya omat doakeun, bos. Disadana teh kitu cerit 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 cerit, sora cihcir eta teh nya.